sakumaha kamari bahwa Kangjeng Nabi Musa alaihi salam kita dakwah ke negeri Palestina kaum titah diringkit ketika datang di jurang tih di gurun tih nu kaayaan rendah di dia cicing ternyata perbekalan teh geus eueuh timbul dahaga timbul lapar panas anu pohar unjukkanlah ke Kangjeng Nabi Musa alaihissalam Kangjeng Nabi Musa dititah ngaatraksikeun naon ngaranna tungked nu jadi mukjizat terhadap Kangjeng Nabi Musa ketika kaum ngarasa dahaga menta jang minum Kangjeng Nabi Musa langsung ku Gusti Allah titah nakolkeun tungked kana batu begitu ditakolkeun kala luar cai sesuai jeung letah masing-masing 12 pantai ketika panas Allah ngutus mega awan sehingga tiis anu luar biasa zallallahu alaihimul ghabab bebe jalafar Allah mere buah manna wassalwa ya Allah ya Rabb jang nginum jeung jang mandi aya cuaca sakitu tiis lantaran dipayungan ku awan dahar dibere ku Gusti Allah hati-hati ieu nikmat kudu dipake ibadah ke Gusti Allah bersyukur ke Gusti Allah Kangjeng Nabi Musa ku Gusti Allah kita berangkat beserta kaum kamana Ariha ayeuna Jericho tinggal sababaraha kilometer deuk titih Jordania berangkat terus ngaler perbatasan antara Jordan jeung Israel lengkah ka ditu terus bakal datang ka Ariha Baitul Maqdis nampak Masya Allah cek Gusti Allah Musa berangkatlah maneh beserta kaum ke Ariha ke Jericho cuman make syarat nomor kahiji kudu maca istighfar ulah eureun-eureun ngarasa diri loba dosa minta hampura ka Gusti Allah tina seluruh dosa-dosa baik nu gede maupun leutik penta ka Gusti Allah hampura hiji nomor kedua maneh asup ka negeri Jericho dengan tunduk abeh katingali kos jelema nu bener-bener berdosa yakni kadili kos jelema anu DPDP tawadu sanggeus datang ka ditu dipersilahkan untuk menikmati keayaan negeri eta didinya anjeun Musa bakal ningali kasuburan daerah eta naon bae didinya jadi jeung naon bae didinya bakal buahan ulah kaget Musa didinya lamun aya cau berbagai cau tina cau nu leutik cau emas cau kepok datang ka cau gede bakal aya didinya samangka ti mimiti samangka nu boleh dolonjong nu gede aya didinya waluh bakal aya waluh leutik waluh gede aya didinya paria ti mimiti paria buleud datang ka paria panjang datang ka nu sok di batuan panjang paria korai aya kabeh didinya
cabe keriting, cabe panjang, cabe beureum hejo kabeh aya. Bawang ti mimiti bawang kitu Tegal. Nyawon ka Tegal. Brebes didinya jeung endog-endogna aya. Woi, datang ke bawang gitu Indian bulede aya kabeh. Wortel cara di Cipanas Bandung Parahyangan araya kabeh kadinya. Wah, sagala rupa aya. Ulah kaget Musa begitu datang kadinya silahkan nikmati halal. Bejakeun ku Kangjeng Nabi Musa, wahai kaum Allah geus meresen urang kita berangkat dalam rangka dakwah ke Yerusalem tepatna di daerah Baitul Maqdis. Nu urang kita disinggahi adalah Ariha Ceriko. Didinya tempat anu subur segala rupaya. Cai singkolocor palawija anu sakitu luar biasa lobana. Kulantaran cai singkolocor bakal loba cai di harandap anu ngendak anu lempang. Eta nu ngaran lauk ambaraya pasti asal aya cai, aya lauk, ada air, ada ikan. Ada gula, ada semut. Ada wanita, ada laki-laki. Aya nu bener, ada nu teu bener. Wah, ngarembet. Aya. Siap. Cuman syarat hiji asupna kudu tunduk. Nomor kedua kudu ulah eureun-eureun maca istighfar ka Gusti Allah. Allah bakal ngahampura. Sakit. Siap? Siap atuh aya itu subur mah. Orenganan lain kuari bae. Deuleu nu hejo-hejo teh. Embe deuleu nu hejo. Wani mapal. Jelema manggih nu hejo, pohara jasa. Sakitu keur andiupna di masjid, barang di panggung aya Golkar hejo, pasti ditinggalkeun. Imam anu kudu dan imaman asar di panggung. Eta garana deuleu nu hejo lemok. Eta nu hejo eta kos karana itu. Ih, pohara. Nah, siap masyarakat teh. Berangkat. Begitu titah istighfar itu pohonnya teh salantaran diberi nikmat anu pohara awan terus niungan cai singkolocor ditih geus sakitu poharana dahareun loba teu pernah kalaparan teu pernah kapanasan teu pernah kadahagaan malah Kangjeng Nabi Musa nyaritakeun di ditu mah leuwih subur nu pohara nu kadeuleu teh hanya kalazatan nu babalik nangan ka awak doang an aya istighfar mah qalbu poho ka Gusti Allah. Masya Allah. Nu mantap kajadian ieu dilestarikeun. Wadhkur ingat anjeun Muhammad iz qila lahum ketika diomongkeun ka Bani Israil. Anjing Nabi Musa sebagai pemimpinnya. Bejakeun Musa. Uskulu hadhil qaryah. Caricing maraneh kabeh di kampung, yakni Baitul Muqaddas. Datang ka dinya lantaran subur wa kulu minha. Silakan. Dalahar halal naon bae nu aya. Haitsu syitum di mana bae maneh kersa, maneh hayang, maneh henteu, mangga bae. Wakulu cuban ngomong aranjeun kabeh hittatun ay amruna hittatun mas'alatuna hittatun yakni anta hitta anna khotoyana kami mah eueuh deui ngan sakadar menta dihampura kesalahan-kesalahan kami hittatun. Sok baca istighfar astagfirullahaladzim sambil berangkat masuk negeri eta tawadu ka Gusti Allah sambil istighfar. Maka engke ku kaula cek Gusti Allah naghfir lakum khotoyakum bakal dihampura kesalahan-kesalahan aranjeun kabeh
ulah-ulah anu leutik nu gede dihampura ku kaula asal seperti eta. Lamun geus dihampura maneh aya dina ihsan bagus. Ihsan makin loba makin istimewa, makin loba makin bagus, makin loba makin bagus. Kayak ku kaula ditambah-tambah sanazidul muhsinin. Bakal ditambahan ku kaula kabagusan-kabagusan. Sok laksanakeun. Berangkatlah Kanjeng Nabi Musa beserta kaum ieu teh supaya diingat ku Kanjeng Nabi urang. Maksudna urang sebagai pengikutna, sebagai umat Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad, ketika urang dibere nikmat bakal kumaha. Kamari ieu mah getol jasa ngaji keur boga motor barang bogang motor saminggu ngaji saminggu henteu saminggu ngaji saminggu henteu. Motor teh lain pake syukuran. Kercan boga mobil mah getol ngaji barang boga mobil boh teu kaburu ngaji. Mobil berarti jadi siksa. Kamari ieu keur pas-pasan mah ongkos teh daek ngaji daek salat barang amboh duit ieu jutaan kuari geus poho ka ngaji poho ka salat. Kamari mah teu hayang ganti HP nu jadul ge terus wah kuari mah lamun teu bisa WhatsApp teu bisa jana. Oh harai, Masya Allah, pengaruh duit, pengaruh nggak jauhan ka Gusti Allah. Ya Allah, oh, ya. Kabari mah hirup teh saya aya bae jeung pamajikan teh begitu romantis. Eker hirup saya aya boho barang boga duit pamajikanna mulai rada tinggalkeun horenganan nyana geus bobogohan deui jeung urang bojong. Iya kan mau bencana. Ya Allah. Tuh kan. Laman takwal Qur'ani anjeun Muhammad ingat anjeun Muhammad. Izki lahum waktuna diucapkeun ka Bani Israil uskunu hadhil qaryah. Sok asup cara ricing maraneh di kampung ari hayane Baitul Muqaddas. Kaayaan kampung nu sakitu suburna. Bubuahan tatanen jeung sajabana wa kulumin haitsu syitum sok geradalahar ku adanjeun kabeh di mana bae anjeun hayang wa kulutun jeung ucapan anjeun ulah eureun-eureun hitatun iane minta dihampura tina sakabeh dosa wa dukhulul bab asup maneh karena lawang kampung begitu memasuki sujada dongkok nagfir lakum kaula bakal ngahampura cek Gusti Allah lakum ka aranjeun kabeh khotoyakum karena dosa-dosa aranjeun kabeh doronu leutik gede kabeh dihampura ku kaula. Lamun bade geus dihampura berarti geus bagus kabagusan moal diantep sakitu sanazidul muslimin bakal ditambah-tambah kahadeanan. Masya Allah. Fabaddala alladziina zalamu minhum qawla. Kumaha kajadianana? Ternyata manusia makos kitu sakitu dipimpin ku Nabi. Fabaddala alladziina zalamu ngagantikeun jelema-jelema nu zalim di golongan-golongan Bani Israil qaulan kana ucapan ghairal ladzi qila lahum nu teu dititah kamaranehana dititahna mangucapkeun teh hitatun teh sareng mentah hampura minta dibikin dosa hitatun titah ngomong eta begitu asup ka negeri hariha bari kayaan dongko bari ngomong hitatun bahasa hitatun teh hartina eueuh deui kahayang kami urusan kami pamenta kami mah iwati menta hampura dipicen dosa tina sakabeh dosa titah maca hitatun diganti ku nyana habbatun dek nanaonan coba diganti ku habbatun sisikian
aya oyong sikian aya walu sikian endahan diganti kos kitu tanya nama tah barang sisikian kabeh ge aya buah sikian aya awewe sikian maka dijadinya orang pada Israel mah bloon aja cak awewe guys lalaki ge sikian kami onam hiji sia mah dua henteu teman teu kadinya sepajar bebeneran deh sia mah abatul bisyarati masya Allah karim diganti ku jada dititah baca hitatun ku Gusti Allah diganti habbatun eta beda saeutik hitatun habbatun urusana hitatun mah menta hampura ai habbatun mah dunia sisikian makan dunia ngaran jadi tetep bae titah urusanana istighfar tetep nya nama dunia bae titah ka Allah atuh heula ieu salat tetep bae dunia sakilang daek ge salat hatena dunia kumaha supaya teh ieu eureun dunia dikira urang ninggalkeun dunia titah atuh eureun tah ninggalkeun dunia semet keur salat beuleunan teu bisa urang teh dunia bae masya Allah kababawa eta ka salat dunia urang usaha naon bae kabawa ka jero salat tani kabawa ka jero salat urang jadi guru kabawa ka jero salat urang jadi politikus kabawa ka salat urang dagang karung goni aya bae ayeuna sagala rupa aya bae masya Allah eueuh ditinggalkeunana ieu teh kumaha coba ieu nu ditinggalkan ke sholat kayak komo di luar sholat tapi orangnya hampir jarupaan kayak Yahudi tita istighfar hitatun nyuhunkeun hampura Gusti dosa abdi dosa anu leutik dosa anu gede hampura Gusti ieu kanikmatan anu dipasihan ku Gusti ka abdi teh Gusti hese syukuranana abdi teh ku teu syukuran teh berarti kan dosa hampura dosa-dosa abdi Gusti tina mahiwal ka Gusti tina tenurut ka Gusti tina maksiat ka Gusti hampura Gusti kita maca eta hitatun ketika berangkat masuk bari tunggul hitatun diganti ku nyana habatun dunia malah titah tungkul teh endahan ngeson nah naon tuh ngesot jan فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ titah maca hitatun hambatun titah wadkhulul baba sujada tongkol ngarengkuh endahan ngesod nya make birit esod make birit naona cak Kangjeng Nabi Musa dulur ulah habatun hitatun nomor kedua na tungkul kita ongkos anu ruku lah kos turuku gitu dong kok ulah ngesot ulah tetep kabi mandek habatun bari ngesot habatun Kangjeng Nabi Musa geges-gedeg bae wara rese amat sih kau barang datang ka ditu teh atuh asup da geges teh bentah hampura asup da geges teh DPDP nu di dieu teh kemewahan dunia keayaan kesuburan ningkat pikiran teh lamun kamari mangan sakitu ditih ieu mah luar biasa geus dibejaan ku Kangjeng Nabi Musa sagala rupa aya palawija tinimiti buah-buahan araraya kemudian kitu sayur mayur araraya jeung sajabada araraya anu dibayangkeun ku nyana kasuburan nu babalikna jang ka awak doang urang geus sigade awas ketika urang dibere dahareun inuman eta ngan babalik ka awak doang haju gendut ngising ka empang nu untung mah jumbo tahu jumbo kan untung tuh coba ayo iya pagawean roh na mana kolbu na mana mentek diatur di ahli torikoh mah di torikoh mah ulah terlalu ngurusan awak coba ngurusan ruh bae ai urang di syariat makan urusan ngan sakadar zahir bae ieu kolbu mah teu pati diurusan mentak lamun jelema teu ngurusan
Bu, tidak terkecuali kiai tinggal kiai, makin hayang di kiai-kiai. Lamun geus hayang di kiai-kiai, lamun teu dihormatnya nama manyun bae. Teu dicium beleungeunna, teu dicium tangan. Nya nama geus dicirian eta si eta tilok cium tangan ka aing. Awas ku aing sia. Dicirian ku nya nama. Eta kiai goreng hate eta nu kos kitu. Emang ge kabehan ge osok sih goreng hate mah. Aing mencet embe ku lagi osok goreng hate. Diiris-iris digoreng. Hate embe eta mah. Lamun urang teu ngurusan kolbu, ketika urang jadi lurah takabur, ketika orang jadi DPR takabur, ketika orang jadi bupati takabur, ketika orang jadi gubernur super takabur, ketika orang jadi menteri super takabur, ketika orang jadi presiden XXX XL jadi takabur XXL pohara eta naon teu ngurusan kolbu. Ulah kajeun teh mah geus parantina nu sugih dagang, nu sugih usaha, nu tani, pejabat takabur parantina. Kiai makan lain paranti takabur. Tapi kulantaran teu ngurusan batin sarua bae. Sarua bae. Hai. Ka aing sia teu nanya pan aing kiai. Teu nanya sia. Maji ka mana? Maji ka tukang lauk bae. Kiai. Lamun disebut kiai karakter isuk mamanya naik atus etik. Eta kan penyakit eta logos kitu garana banyak. Dunia penyakit. Nah, itu di urusan ya. Nu batak urusan awak mah babari. Ketika orang muriang, puyang, bodrek, teu mempan. Itu brokol, teu mempan kene bae. Naon kata? Dagorin. Leng-lengannya nangis bisa kan orang geus beres masih kena kan ka mantri can mampu kan orang ke dokter can mampu kena opnam orang di opnam dokter ieu kurang hebat rumah sakit pindah orang ka Cipto Cipto kurang hebat Singapura Singapura masih kena kurang kena bae Jerman. Ya Allah, eta orang urusan awak mah berani kos gitu. Ketika penyakitan awak orang teh hasud, kunaon teu pernah dibawa ke dokter. Hasud teu pernah dibawa ke dokter. Coba sekali-sekali orang datang ke usaha insani. Siapa nama? Saya Pendi. Oh iya. Keluhannya apa? Saya hasud, Pak. Hasud. Iya, Pak, penyakit batin saya, Pak. Katanya kata kiai Uci suruh ke dokter, jadi saya ke dokter sini. Wah ini mah harus dibawa ke Grogol nih. Ya lagi itu jemput ke pengurus dirinya. Sus, rantai bawa sini. Ada nama Pendi nih. Itu pernah orang datang ke dokter ya hasudan aya naon. Ria ieu teu pernah ieu dibawa ka dokter kunaon si hayang kalem bae ku makhluk kunaon si sirik pidik aya bae di jero hate teh kunaon si hubud dunia aya bae di jero hate teh bawa ka dokter ka mana dokterna ka mana ya ka kiai datar urang ka kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nurutkeun cek Ki Uci aing lah datang ka kiai lah. Ceng, Abah di mana, Ceng? Aya di jero. Apa kenaon Abah? Nonton TV. Puyang nyara aing geus berobat, orangnya aja gering. Wah, teu beres ieu kiai. Geus teu beres. Bebeja nya bah aya tamu di hari tamu. Saha gitu. Oh, si Pendi nya teman. Gede. Kunaon? Mama keur neuleuh bola ieu huyung babarengan. Jarakan neuleuh bae tapi hate mah nyelemet bae si kiai kok goblok teuing. Nah neuleuh main bola, aju nyahoan nyana deui. Wah, teu beres ieu berarti lain kiai obat, lain tukang obataneun teh mah kitu. Pindah deui ayo aing boga kreditan ge lah coba pendapat ka kiai. Coba nyaon.
Assalamualaikum. Salam. Ih, sia ieu. Oh, alhamdulillah. Diuk. Yuk, minum. Enon tuh kula rek berobat ka kiai. Enon tuh. Kula ngridit mobil ieu 3 tahunan ku ari ayeuna 1 tahun 2 tahun deut can kabayar. Ieu kumaha minta doana. Sakalian lamun sadek bayar nu mama ge nu mama. Ieu can kabayar, pangmayarkeun nya. Goblok henteu coba. Ieu tolol ieu mama ya. Jadi aing ka babandulan ku nyana. Geus mah aing boga babandul, nyana leuwih buat deh babandulna. Tak agak ledek gitu. Tungtunan mapentah. Eta lain kiai kos gitu. Duk bana tuh. Lamun urang awak puyeng awak gering ka dokter jelas rumah sakit na. Horenganan batin mah eta teh ka mursyid. Ngementak eta guru tariqah kudu mursyid lantaran nyana geus usul ilallah bisa ngomean batur. Sebab kadeuleu rangka manusia. Ketika ria, ketika ujub, ketika hasud, ketika takabur, hubul dunia, hubul jah, kanyawan eta. Nu mantak nyana ngaulah-ulah ge resep dunia nyana geus henteu. Nu mantak ulah-ulah ge ujub nyana geus bisa henteu ujub. Nu mantak ulah ge ka batur hasud nyana geus teh hasud. Nu mantak ulah ge hayang ka alam ku batur nyana geus bisa teu hayang ka alam ku batur. Ketika cak kiai, hei dulur ulah hasud, cak tatanggana, nyana ge hasud. Mun aya kiai, ulah sok hasud teh ya, artina sirik pidik. Batur anu sugi urang, ayeuna hasudan urang nu gering, eta nu kitu tarana hasud. Dulur ulah sok hasud nya, cak tetanggana, deh. Nya lagi hasud. Nya lagi kamari ribut. Jeung adina, nya lagi ribut kamari. Oh, mal bisa. Tapi guru mursyid nu mantak bisa ngobatan. Ketika ayah pasien nyana mana geus teu aya nanaonan di jero hatena hiji be Allah eta kat. Nah ieu kan Kanjeng Nabi Musa Nabi Rasul boga mujizat dakwah dibawa kaumna ka negeri Ariha. Ketika berangkat titih ka Ariha maka persyaratan cek Gusti Allah hiji syaratna teh qulu hittatun awas kudu maca hittatun ya le minta hampura ka Gusti. 2 wadkhulul bab asup ka lawangna sujada togol mendep. Nomor katilu dipersilakan ke geus datang ka ditu wa kulu minha haitsu syi'tum geus datang ka ditu silakan. Nu dihayalkeun hanya dunia habbatun bisyaratin ngesod lempangna leuwih teuing. Akhirna kan ditegor ku Gusti Allah Musa. Persyaratanana tilu kok ieu ku ari kemahiwal. Aduh Gusti, abdi geus kurang kumaha capek. Lain teh dinasehatan ku abdi teh terus dinasehatan, tapi memang buah kawarahna Bani Israil teh kos karari. Ieu dipimpin ku Nabi. Atuh komo dipimpin ku Kiai Golkar. Pantes jak kiaina ge kos kitu. Cacak. Nabi masih kena mahiwal. Kanjeng Rasul turun ke alam dunia diturunkan. Kemudian manehana Kanjeng Rasul teh dakwah kurang kumaha pamentana dicumponan. Cek musyrikin Muhammad kami daek iman tapi tuh coba bulan turunkan. Sagesa turun kena bagi 2. Sagesa bagi 2 kena maca syahadat. Kemudian ngamprok deui, berangkat deui. Tah lamun geus kos kitu ku kami kakadak daek iman. Mun kami bisa kos kitu kaula bisa kos kitu iman kami. Saksian cek Kanjeng Nabi Muhammad praktekeun cek Gusti Allah Jibril datang tonton ku musyrikin langsung bulan titah diawean ku Kanjeng Nabi kadi bulan turun set belah 2 plak nu hiji asup kadi terus keluar deui maca 2 kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah berangkat deui keluar kumaha iman maneh teu ka kaula bahwa kaula rasul pohara sihir maneh Muhammad weh budak kawari sihirna pohara jasa hijab mah kos kitu ketika henteu dibere hidayah mujizat pajar sihir karomah pajar sihir pajar karomah dibalikeun tah dipimpin ku Kangjeng Nabi bege kos kitu teu komo urang
mata kurang geus sakadar sakula mah mata sakadar nyampikeun dulur bahwa main gapleh teh haram sebab eta teh judi geus susah kitu ketika liwat anu main gapleh bisa entah budak dulur ulah sok ngadu kotoknya lantaran ke urang bakal diadukeun deui haram hukumna ngadu kotok geus kula liwat aya nu ngadu kotok bisa entah budak ngadu kotok geus bae ngomong geus nyanan terus bae atuh geus asa ulah kadorakaan doang apalagi jeung pejabat ngaji geus sing ade ulah sok korupsi ajunya na maling bae terus atuh sabodo teu maka bagi nyana berarti nyana siap dipanggang ke di neraka beres geus sakitu tuh ya ieu hese jasa ngurusan awak bababari tapi ngurusan kolbu mah hese ya Allah ketika aya nu geus bisa ngurusan kolbu indah sebab naon jelema nu geus bisa ngurusan kolbu eueuh sekat jeung sasaha ge akur bae sebab kabeh makhluk Allah urusan pagawean jeung aktivitas urusan nyana mangan sakadar dititaso teh dakwah ai dae ke narimana ente mah geus eueuh naon jeung sasaha bae ge akur bae nikmat kapanggih jeung sabae nu ngamanggihan ge akur bae ngeunaheun bae sebab naon eueuh nanaonna nu sugih datang teu pernah dipenta nu susah datang minta dibere ala kadar bae mah anu gering minta didoakeun ya mun teu cager bae tinggal kitu doang beres nyageurkeun nu mehkeun mah Gusti Allah kitu urusan beres geus jadi geus kacumporan kabeh nikmat toh lamun urang batin urang geus buleg ka Allah bae hampang engke kabaca nanaon situasi-situasi jeung jelema-jelema kanyahoan moal nu sok didongengkeun ku kula teh itu teh Mbah Khalil Bangkalan waktu manehna di Tuban eta nyarakeun keur budak keneh eta mah kakarake umur 12 tahun di Tuban begitu keur salat magrib balah mobuh masih pinuh nyana seserian cak imamna teh seserian saha eta budak buandeng serina lain sakadar seserian biasa buandeng geus diancam bae ku guruna aing eureun tanya saha teh budak beres assalamualaikum langsung lain wiridan nangtung siapa tadi yang ketawa-ketawa ngeganggu salat siapa cicing bae nyana ngan eta kudu di sisina ini nih yang ketawa-ketawa nih sini kamu kalau sholat jangan ketawa-ketawa. Ini kan tempat sholat, lagi ibadah kepada Allah. Jangan ngeganggu. Jadi kalau ngeganggu itu, satu kamu batal sholatnya, kedua ngeganggu. Udah berapa kamu itu dosanya? Jangan, lain kali jangan ya. Awas kamu. Kenapa kamu ketawa-ketawa? Saya ngelihat Mbak Kiai katanya di sininya ada nasi. Ada nasi. Iya, ada nasi baku lagi digitu-gituin tuh katanya terus mau makan. Saya kenapa makanya saya ketawa tuh masa Kiai sih di hatinya ada nasinya. Emang Kiai keur endek ngimamanana lapar. Haju Kiai teh boga pikiran aing mah moal wakadar sebab tas magrib dek ngariung. Tolong teh Kiai. Pan eta sarua jeung si eta. Kitu kan pikiranana. Eta Kiai langsung Masya Allah, katebakeun ku nyana. Hate aing, ya Allah, ya Rabbi. Isi tah langsung ditekel eta Ki Khalil Bangkalan. Nanti ke rumah ya, ke rumah ikut. Langsung diajak. Berarti lain jelema sambarangan ieu bisa jauhan kan. Mohon maaf kata. Oh, jangan sama saya, sama Allah. Budak kene umur 12 tahun geus bisa kos kitu. Urang lamun aya Ki Khalil kuari atupan di hate urang mah macam-macam kabehan. Macam-macam kabehan, macam-macam. Geus lain sangu wae di urang mah tuh. Katimus aya. Katimus cucur atuh aya. Urang mah isin nya naon sangu doang. Ayo urang mah. Ya Allah, ya Rabbi. Gegetas aya. Udah. Eta kanyahoan. Ku ahli Allah mah kanyahoan. Moal ya Ahmad anu embung ngamamun ka Imam Ghazali teh ya. Sehingga Imam Ghazali pan kaget bebeja ka mana. Kunaon? Kula ku batur mah dikiaikeun. Ayo, ari kula mah pan adi kula anak emah eta teh mah mun ka kula panggil coba mak. Panggil. Ahmad.
batur nggak makmum kakak sia teh pan kiai gede batur nggak hormat sia teh nggak makmum kunaon ente kuna naon sih mak nggak makmum tuh moal mah emang kunaon itu getihan teh mah getihan oh najis pan getih mah masa kula nggak makmum kanu aya najisan panggil deui ka sore mah geus gali adi sia ku mah geus ditanya aja kunaon cenah mak cenah najis sebab hate sia cenah getihan atuh embung yang ngamamum kanu aya getihan hujan najis masya Allah ma ampura kula keur ijtihad head kula keur ngaijtihad hukum head ieu teh ieu berarti ieu kajahoan ku adik kula berarti luhuran adik nanti heula kakarak deui ampura di dinya lah mulai Imam Ghazali udah langsung ninggalkeun tempat 13 tahun ngalalana Imam Ghazali hayang husul ilallah santri masyarakat anak pemajikan tinggalkeun mulai ti negeri Tus cenah ka Baghdad terus ka dieu ka mana ka Mesir terus ka dieu ka Aqsa ka Yerusalem di Masjid Aqsa nyana di dinya terus bae di menara Masjid Aqsa cici bae di Kubah tahunan nyana teh ibadah ka Gusti Allah terus ka Syria ka ditu 13 tahun ninggalkeun tempat hayang husul ilallah Imam Ghazali lain sambarang geus 12 tahun geus usul geus bener-bener jeung Allah kakarak ku Allah titah balik deui nya ka negeri Tus di Iran kakarak deui nya ngajar pohara jasa kamari kula jadi kiai lain kiai ketika kula lain encan jadi ahli Allah kiai kula lalagaan hayang dihormat bae hayang dibere bae hayang diagung-agung bae ternyata horegadan kiai kieu kos kitu kiai neraka jahanam Imam Ghazali sebab nyana nu ngarasakeun ketika jelema geus jadi wali Allah cek Imam Ghazali geus hayang nanaon embung dikiaikeun teh ieu mah panbol marilah kita dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Fudal DRS-nya DRS mandi ditegor mending DRS-nya anu nang meuli kan eta kos kitu teh naon eta jahanam eta kosna mah kos kiai padahal mah eta teh penghuni neraka jahanam ye cak Imam Ghazali saya sok nyalakeun aing ye cenah ki uci mah kos kitu teh lain aing sakali deui cak Imam Ghazali aju cenah teu cenah aju kiai ku bantu kieu sia mesti aing mah aing henteu maksudna cenah kiai kitu dan teu aing kadang-kadang kitu Imam Ghazali ayo nyampaikan emang di lembur teh sok nyampaikan saralah bae ki uci mah ngaharamkeun anu ki uci mah neraka jahanam lain aing Imam Ghazali si anak nu salah tuh kan cek Imam Ghazali ieu cenah tulah disampaikan endeuh bae aing mah nyampaikan endeuh bae mah sabodoh teuing mah sia bae eta mah manya ya ceramah make DPR kira-kira budak tama alabatan Abu Jahal lagi bapak nade Abu Jahal tama belah ditu Abu Jahal 2 kilometer lah ya Allah ya Rabb kumata kesalahan umat Kangjeng Nabi Musa kaum Bani Israel ketika kita hittatun endahan habatun ketika kita sujada endahan yazapuna ala astarihim kumaha فأرسلنا عليهم رجزا من السماء ubang kawarahna kaum Bani Israil tenurut ka Gusti Allah dipimpin ku Kangjeng Nabi Musa Gusti Allah murka ka kaum kamurkaan Gusti Allah maka Gusti Allah nurunkeun siksa fa arsalna alaihim rijza siksa ku Gusti Allah turun di langit langsung berbentuk seni ditambahan ku angin wah suasana panas wah nembus langsung ke jantung percis kostoun sing gelepak jelema guplak parai
sabaraha seketika eta anu pae wa mata bihi minhum fi waqtin wahid 70 alfan seketika eta kana pae 70.000 manusia gelepek kabeh kostouna blah turun ti langit fa arsalna alaihim rijzam minas sama kunaon ieu bima kanu yazlimun lantaran nyana zolim kadirina dibere nikmat lain pakai syukur endahan pakai kufur dititah istighfar endahan diganti ku urusan dunia dititah tadarru ka Gusti Allah endahan takabur ka Gusti Allah dititah ibadah ka Gusti Allah endahan murka nya teu daek ibadah Muhammad ingat anjeun ketika kaum Bani Israel dibere nikmat endahan kufur lain pakai ibadah nah bejakeun ka kaum anjeun Muhammad Kanjeng Nabi geus ngabejakeun di zaman sahabat urang teu kabagian lantaran urang hirup lain di zaman Kanjeng lain di zaman sahabat tapi di zaman Ahok urang di zaman Jokowi ku hari kepresidenan urang teu kadengeng nah disampaikan ku para wali-wali Allah kamari ieu can ngadenge urang ku hari kakarak ngadenge ieu ge kabeneran teu ngabesan poe minggu ieu kakarak ngadenge nah ketika nikmat diganti jadi siksa engke lantaran kita syukuran jadi kufuran moal henteu ku Gusti Allah bakal disiksa kuari kurang kumaha dibere jabatan hiji nikmat dipake kufur ka Gusti Allah tungguan kamari ieu mah rada hararese urang dahar ge hese di zaman Bung Karno kamari gur-gur di dahar keneh bae ketela di dahar keneh bae eta anu gitu nandangder anu dicacagan dikaluhurkeun haju dipoe haju diala di daharna eta ngaranna tuh dasar sia mah beuki gatet nyaho aing kita tadi ge gatet kan aing ngadenge ti sungut sia urang nyaho sia ka gatet di dahar kan masya Allah geus sagala rupa jagong campur sangu eta teh campur bees ngaranna naon naon eta ngaranna gur-gur cak aing tadi gur-gur ngamang keneh bae sia mah di dahar hese tapi kan saat eta mah nu ngaji di lembur teh loba asal magrib dararatang kadinya lip jabar be jabar ba bate jabar teh jabar satasa sehat mata sinyer sia mata sia jauh ngan lembur ayo coba ge urang magrib kadinya di lembur mana bae ngarareja balik ke mushola balik ke masjid adem perasaan nu diobrolkeun teh sakadar kumaha dituplak cabe bagus kumaha dituplak jagong bagus alhamdulillah belah ditu mah rada kena angin nu diobrolkeun teh sekitar eta Masya Allah ketika derep bebarengan urang derep asal geus dititah mah burang kabeh sawah anu kizaid tapi anu derep kabehan kebersamaan luar biasa menang 2 poe eta teh ngetem tah heucakna teh heucak naon teh ngaranna teh sesa ngari teh tadi hadap ngagampung hararese jasa kebersamaan Masya Allah pohara jasa haji bebejakan nomogana ya kula tas ngagampung menang sabakul bawelos sia tuh coba ya Allah ya Rabbi pohara jasa terus dibagi 1 2 3 4 5 ka dia 1 2 3 nah ieu jang bawona ieu aju ieu dibagi terus dibagi terus ieu jang dalem ieu jang bibit ieu jang tuh dibagi rapi baheula mah Masya Allah kamari ieu teh ke zaman urang teh pertanian rapi barang ka dieu zet jual beli motor beli mobil hot BAKB terus beak wario mahmur imah jeung sumur doang wah kuari jadi santri Cinglu jadi santri Korea santri Cina santri Jepang mulai ngahanju-hanju kuari pemikiran geus berbeda tingkah geus berbeda segala geus berbeda aya kuari liwat ka lembur anu masih ngade ngaji
kuari liwat ka mana lamun urang liwat ka mana ge kuari keur kararieu bae masyaallah narongton TV bae narongton TV teh dibere hobi jasa dibere ti isuk datang ka beurang datang ka sore datang ka peuting datang ka isuk deui aya anu henteu nyangu-nyangu aya anu nyangu jadi kerak kabeh lantaran pohoan nonton TV kabeh ngaji geus kitu deuk kumaha ganti supaya daek kuari kumaha TK ganti ku TK bagus sakitu mah ngan niat nu beda baheula mah ikhlas TK mah kan kudu bayaran teu ikhlas hasilna moal beres keur ieu mah bareng maraganan ngaji bae gitu ya beres balik naik ka Quran beres geus sugan maredet henteu aya ge hiji dua jang lampu doang geus bae beres uang minyak teh aya ge teu mah peduli bae henteu henteu mun boga murid 100 nu peduli 5 anu 90 ya Allah ya Rabbi atuh teu bae tapi kan manfaat bersama maca Quran bahasa nanti kuari TK bagus ngan aya bloon mana bloon orok di pagahan manasik biasa orok lebay kalam lebay deuk kira ka makan sia aya orok di pagahan manasik aja geus beres teh pagahan manasik bulan yang akan datang kita sama-sama ke Pondok Gede untuk melaksanakan tawaf bersama dan sa'i bersama cuman harus naik bus biar supaya enggak hilang terus harus anu-anunya ongkos bus enggak mahal sih cuma 100.000 karena anak kecil bukan 50 isinya 100 juga enggak apa-apa 100 kali 100 berapa 100 kali 100 berapa gegerahan atuh siang buta angin lain mah greget dasar lamun 200.000 jadi sabar duit 20 juta kaditu cuman 3 juta atau 4 juta geus anu silemna sabaraha juta ieu keur carita doang carita eta keur kakarakos kitu dan lain-lain sebagainya henteu jore palinter ngan manfaat mau sakitu doang sebab teu ikhlas asal timbul teu ikhlas kiruh caina asalnya na kuku cuprakan di cai kiruh atau kadituna kiruh mun kurang-kurang dilempeng-lempengkeun mah bahaya mantak masuk bae ka TK kadina lempengkeun deui ku urang ceng sia geus TK sing adanya kudu ikhlas nya urutan abah eta ikhlas teh lain tah tas nganasehatan anak aja urutan abah eta ge sarua abah mah cenah eta ikhlas ada udak di balik batu cak anak bisa anta anak ya iya mentak disiksa ke Gusti Allah fa arsalna alaihim rizqan minas sama'i bima kanu yazlibun arae kumaha kalanjutanana setelah paeh was alhum wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin.